Jangankan diriku, semut pun kan marah bila terlalu sakit begini. Aduh, Mang, ke rumah bedil. Helikopter tahan itu. Saya ngomongin bedil. Halus geuning helikopter teh espionan ieu mah. Kapan teh 2024 ini halus helikopterna. Idong pisananya teh. Lain aing mah ieu teh nu ngumbah motor teh meni pohara pisan make helm. Sia atuh kumaha urang we parahan sia mun sok pusing. Aing geus mawa datang si nomor dulu dia teh embe geura. Kumaha kumaha urang atuh bahan sia mah. Ih, make helm make kudu kuy ogenan. Mah pusing atuh maneh mah. Nih, Lain nah meni sieun ditilang eta make helm. Aing sieun ditilang panas kayak aing teh ye. Rubah motor di luar kieu depan panas nyaho meureun. Meureun kieu panas aing sieun ditilang sia mah. Apa wae atuh karek make helm. Lah cek aing mah meni melek pek pisan cek aing mah nyetim we ka kawali. Ih, sia mah kalau ngecek aing mah keur hayang we di imah biasa geus sok nyetim ka kawali aing mah kanu alus tim salju aing oge. Nah, sia mah ngecek geuningan. Aing mah hayang keur di imah imah hayang keur di imah aing parahan kehed sia mah ngecek bal teh. Lah ngomong we teh goblok duit eta teh loba alasan. Ah, engke mah kade tinggaleun SIM jeung STNK na bisi katilang. Ih, sia mah parahan kakah manjang kehed ku aing banjur geura ieu.